wal maqalatu rabi'atu wa isruna tos sekedap. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Umar anjeuna nuju janten khalifah sering kasumpingan ku jalmi-jalmi para sahabat di berbagai jihad, berbagai golongan, anu mana anjeuna nyimpulkeun tina sadayana kasauran Rasul nu katampi ku Sayyidina Umar, dugikeun ka anjeuna nyaurkeun atuh geuningan kerja di khalifah teh anu daratang teh geuningan sok loba beda-beda gimmick, gayana teh ngadadak somea sabab hayang diangkat eselon hiji seperti ayeuna ka wali kota anyar, bupati anyar, gubernur anyar. Dina waktos nu sarumping kitu anjeunna nyimpulkeun di seluruh para sahabat nu sumping teh aya nu tos kategorikeun sebagai kekasih Allah. Upami bagian batiniah mah kekasih Allah mah man tawalla ta'atahu, teu cicing ruhna hatena dikir ka Allah. Matak la khaufun wala hum yahzanun, hirupna teh geus teu eueuh kasieun jeung karempang. Nu dipikasieun ku aranjeunna nama poho ka Gusti Allah. Mun urang mah beda deui. Sieun teu meunang THR. Nah. Saur Sayyidina Umar ge ra'aitu jami'al akhillai. Kami ningali sadayana kekasih-kekasih. Babaturan-babaturan kaula nu daratang. Erek ti dinas anu, dinas ieu, menteri anu gitu. Ae asdikoi tegesna pirang-pirang sobat palam aro kholilan. Ti antarana nu paling hebat nu daratang kaula teh nyaeta hiji sahabat anu pinter ngajaga lisanna. Ieu isarah loh. Nu kasebutna sumping ka gubernur tuh sok sanajan itu sok segala hayang dibejakeun, sok komo urang kageser posisi mah gini. Naon sababna? Upami ninggal dina kadawuhan Allah ka Kanjeng Nabi, wa ma yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kanjeng Nabi mah cumarios berdasarkan wahyu. Ketika ayeuna urang bercumarios naon bae perkara, wakam baina abdin sakata, di mana urang ku Allah dipisah di pasihan padol tiasa nyarios, tah nyarios eta teh sakata sok neuneun dina repeh nu kudu cek Allah. Kadang sok aya ieu. Berang aya baturan keur udu di jalan da kulantaran you and me friend forever. Nu akhirna teh repeh we acuh. Wayahna eta mah kabagian dorakan teh. Kabagian dorakan. Naon sababna? Ayo kumaneh digenggerkeun repeh we bilih kasebat gibah. Kayak kumaha ieu teh dalil teh teu mujurnya. Naon repehna? Sakata tasawwana anil kidbi, ngajaga ieu lisan bisi tumiba kana bohong. Muhun ayeuna mararehe ngan anu capetangna curug jeung ramo. Jadi lain engke ayauma nahtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun teh euy. Sok geuningan salaki jeung pamajikan, uing jeung si teteh. Kari we nu ngomongna mah jempol we terus.
Alus repeh. Kan di jerona mah keur garibah teh. Keur ngomongkeun batur itu. Tuh. Tasawwanu anil kidbi. Mata kade upami ninggal dina Ihya Ulumuddin, teras dina kitab-kitab tasawuf. Lamun urang teu seueur capetang, teu loba cumarios, eta teh ziyadatul haibah, bakal nambahan wibawa. Dan ulah ketika anu nanya ka mana Mulyasari, repeh. Ka mana majelis ngaji ngopi, repeh. Kunaon maneh repeh ditanya, ngajagi haibah. Eta menyesatkeun ba. Sanes eta mah kade. Wal gibati tina gibah kade. Tah ku Sayyidina Umar mah diposisikeun eta jalmi teh sebagai kekasih Allah nu diberikan keutamaan tapi kana jadi kekasih Allah na teh ku hifdzul lisan. Wa baina abdin sakata listila isultanil haibati. Ya kade ngan kahade lamun repeh tina amar ma'ruf nahil munkar kade eta wilayah ku Gusti Allah bakal dicabut tina barokah lamun repeh kade. Ketika kamunkaran di Mulyasari, kamunkaran di Tasik, kamunkaran di Jawa Barat, kamunkaran di Indonesia termasuk koruptor nu terbesar ayeuna tong diantep goblok teh ulah rarehe keun cenah tos takdir ti Allah. Eta teh jiga bener we. Ngan teu beneran. Kada ieu. Sedengkeun lamun ayeuna urang repeh tina kedoliman pamarentah, awas ieu paling bahaya. Sedengkeun reng-rengan ahli ulama anu repeh ningali ke pemerintahan dolim eta ulama sadarajat iblis. Awas kade. Dengekeun ya. Nyagen sorban badak ningali pejabat korupsi saleuseurian we. Talamun hayang neangan setan anu pego mah eta. Ketika ningali pamunkaran nu dilakukeun ku pamarentah repeh. Hati-hati. Rajeun gubernur adil darah dihujat. Ieu teh masyarakat hayang kumaha tuh sabenerna. Hati-hati. Ulah repeh dah. Sedengkeun Abdul Jihad panghebat-hebatna jihad teh nyaeta qaulul haq, membicarakan benar di depan pemerintah yang dolim. Teu kudu demo, tepak we. Kudu demo. Decek dina kamu sultania mah ge suratan, Pak. Lamun pamarentah teh eling we teh sekali, dua kali, tilu kali. Kaopat sumpingan. Ngan nyumpinganana ulah minta proposal kade. Naon? Tepak tak-takna tilu kali bere isarah. Pek pek pek. Kitu ogen lamun bupatina jeung wali kotana ngeuh. Ari pohongo mana anger hese atuh. Cicing. Tepak. Beureunan balik ku eta teh. Ulah cicing dina meja langsung ngisi. Hoyong naon akang teh? Geus balelo goblok tah. Ulah we. Uih tah. Naha kantos kajantenan kan. Sayyidina Umar patong kago Yahudi pannya. Anu erek ngarebut tanah masjid dah so aing asa jadi bupati nu kuawasa Yahudi boga tanah rek direbut ngalegakeun masjid bebeja ka Sayyidina Umar. Enggak, Sayyidina Umar langsung ngagurat tulang baik tengah teh gini dikeun cenah ka gubernur anu rek ngarebut tanah jeung masjid da kulantaran ngarti dibere tulang ge ngadegdeng. Ieu mah di demo ku 600 urang ge nyengir we terus. Cing ari sia jelema ka ini teh ya. Ieu mah di demo ku 2000 urang seorang teh nyengir we. Ieu mah di Konoha. Di Konoha.
Kada ya teu meunang ya. Ari ayeuna dengan kejadian banyakna terkuakna korupsi, capek loh. Aing bisi ditanya ku Allah isuk nanaonan sia di Indonesia sia jadi ustad repe-repeting kana tukang korupsi. Aing nu pangheulana dibebaskeun kana neraka teh, termasuk syariah. Kade euy. Kenapa ieu mah kudu hayo we ngamafhum. Awas sultan pamarentah ulah repe beja. Kumacarana diuk di masjid tepak turna kade teu aing mah teu minta duit kamargeun teh semoga lah naon minta tiang listrik penerangan jalan anu sakola moralna sing bener terutama pamarentahna sing jalujur eta nu dipenta. Kamu yang tuh cenah era ngopi yang embung kopi loba mun maneh mah cengkos lauk istilah isultanil haibati alaihi kade RW RT tak bejaan di situ Arafah sedangkan lamun urang apa pandoraka kate apalagi ayeuna kan Garuda Pancasila nuju deui impus. Kateuhat. Allahu Akbar, mudah-mudahan ya ku kepemimpinan ieu Indonesia sing leuwih amannya. Ieu teh ku akibat loba jelema nu bodoh pertentang dina kabodohan ieu teh. Matak marane nu geus ararapa ye ulah ararepeh wae. Hiji tah jadi kudu saimbang sampaikeun tapi wajadilhum billati hiya ahsan sing sae ulah gitu nuntut ka wali kota bari nengoran pemkot kitunya eta mah tuh wala tufsidu fil ardi bada islahiha cek Al-Qur'an ulah nyeun di karuksakan geus mapugah maruksak jelema teh dan diruksak fasilitas. Kade hiji kekasih Allah teh nu hebat ngajaga lisan. Kadua kami ningali ka para sahabat ngarange-angean teh garining garaya. Tapi tina angean eta jami alibas palam aro libasan. Kami teu ningali angean di para sahabat kaula nu istimewa-istimewana panghebat-hebatna angean teh minal waro. Tah angean waro ya jadi lamun rek balang daharek nginum teh sing jelas halal jeung haramna euy lamun haram tinggalkeun halal nikmati gitu hese waro teh soalna kieu al halal bayyinun wal haram bayyinun halal jelas, haram jelas. Tak antara halal jeung haram. Biasana antara halal jeung haram teh naon bae perkara dilakukeun can apal syarat jeung rukunna teh. Termasuk teh. Saur Ibrahim bin Adham ari waro teh tarkulu sukuli subhatin ninggalkeun perkara anu subhat anu samar dina hartos teu acan jelas halal jeung haram. Punten nya upami tos calik di dinya tong aneh sok rada aya naonnya peka ieu teh. Secara syariat progres dina masalah usik dohirna ngan duit mah hese. Tapi kegampangan keleluasan hati leuwih diluaskeun ku Allah. Kede lamun geus cicing di dinya ari ngaran abun tamat teu paduli syarat jeung rukun dina jual beli itu babari ngan barokah ketenangan moal dibere moal dibere sing nepikeun ka belut
bisa nangtung kayaknya mau enggak tah alwaro tarkul kuli subhatin ninggalkeun perkara nu subhat ari menang korupsi subhat lain eta mah geus jelas hara geus jelas hara punten-punten ya maya lamun di Mulyasari contoh opat ke RT-an tina sa RT aya produk membuat miras nu tilu pembuatan tekstil naon gitu nu akhirna pajakna dikumpulkan di Pak RW tina opat unsur ieu kumpul dihijikeun eta kan mukholid duit eta mana duit halal mana duit naon haram nu akhirna mukholid dar dibagikeun subhat da teu jelas halal jeung haram punten ka ahli pajaknya dengekeun kan kudu jelas PT duh TRT 01 mah ya pabrikna miras ya teu neueuh di dieu ieu mah khusus kangge pembuangan kotoran manusia pake we sepiteng gitu nu penting ulah kakak enggak tah lamun tos dugi kana dinya ieu nagara barokah euy nagara barokah ieu mah minyak goreng 70 minyak goreng teh sabaraha 700 teu saliter-liter acan ini diaruyuknya bensin si karoplok bensin pertamax itu iya ya Allah ya kali naon sababna eta teh teu waro amatar kuma kedua ngwaro teh ninggalkeun perkara layakni atawa layang fauka nu teu aya manfaat ka urangnya ngadodorong bangsatnya wali Allahnya nu wasiatkeun ditulungan eta mah terjadi doraka seperti ngomongkeun batur keur gunam tuh eta awas tinggalkeun perkara nu eueuh manfaatna bahwa ari itu teh tarkul fadolati ninggalkeun kaleuwihan tos lah urang mah mending leuwih cek Allah we dina rasa lah dan kegen dina dohir dituturkeun ieu ulah mudag leuwih dohir capek saur Kanjeng Nabi ka Abu Hurairah kun kudu bukti anjeun warian sing apik anjeun teh maka lamun nurang geus apik abadan nas pang hebat-hebatna ibadahna ka Allah sapunten nya ieu mah kedah didugikeun da soalna supados teu suudon kadang aya jalmi teh anu seolah-olah menghindar di urang diajak dina motor urang mu diajak dina mobil urang mu diajak dina babang ngecik mu ulah wakas suudon mungkin si eta apaleun motorna meunang ngiridit bari transaksina salah atawa terlasna tina proposal teras masjid jadi teu barta tong wakas suudon da kuno kitu masuk karampa aja jang budi mah can tepi da bangsat ge teu kapangi sok karampa bahkan ayata Syekhuna Al-Mukarram Al-Maghfurlah ti Garut upami calik dina hiji tempat anu ketika aya subhatan langsung beureum yeuna teh batur bageus dibere kitu mun urang mah lain tibra tina waro we heula sing api waro itu katingali
ningali kaula kana sakabeh harta tah iya nu kieu harta nu kieu harta itu tah nu kieu duit mobil imah gitu pakaian palam aro teu ningali kaula malan kana harta abdola nu leuwih utama minal qanaati tah sia. Jadi harta nu pangleuwih hebat-hebatna saur Sayyidina Umar qanaat. Tah ayeuna ye bapak je. Gogoda ti iblis teu karasa. Lebaran teu udud samsu teh sadoraka sia. Teu kudu lah. Biasana jarum coklat ya jarum coklat. Dauh bedana. Dayeuna mah ucapan selamat lagi lewat WA, teu lewat meja. Tak dahareun teh ngalangur nya Bu Yeni. Tak ulah lah. Konaan ngalap cukup kan aya. Mana ari qanaat teh ge tarku tatollu'i ilal maukud. Ulah loba titinggalian kana perkara nu eueuh. Sakira-kirana urang muka lomari pakaian eta ulah peng kanu di butik inget teh. Kitu nya endah. Nya ni. Nu akhirna ngajanteng we teu dipake we oge. Ulah ningali senal. Anu penting mah suku we cager. Takonaat mah kitu. Make baju nu 3 juta gen ari budug mah anjir anger we teu betah sia. Heeh. Gaganyang anjir. Kamari masih mar gini nganyang usum teh. Ayeuna naon deui. Mukenas singkogong. Awas. Tarkul tatolu'i kupejenya. Tos we upami di bumi kieu lah nikmati nu aya gitu. Ulah loba ting lamun ayeuna keur buka sanes. Pemajikan geus ngoseng itu ieu. Eta we. Ulah ieu mah geus beres maca. Masak itu. Neng, yang gurame. Ah, pinapsu nya bakeur lapar sia teh. Awas yang budi sia teh. Bakal hayang. Geus we eta lebo. Nya, eta. Ulah loba titinggalian. Awewe eta we geus deuleuh maneh lah. Ulah loba titinggalian. Kayak saya tingali. Wal istighna'i jeung ngalap cukup bil maujud kanu aya. Tos we eta mah qanaat nya. Ah, senal gen aya keneh daripada meuli nya bari maksakeun angge nu aya. Teu kudu eta. Ai lalaki mah da biasa lah Beni cekap ngangge kaos partai nu kamari. Pantasnya salaki sia nya. Aduh, salaki urang mah qanaat gitu. Awewe mah wah ranggul. Tiung gamis salakina mah ngopi we bari make naon? Kaos partai, udud jarum coklat rokok cukup sakitu eta. Da korban awewe eta. Aduh, wal istighna bil mawjud. Sok ah diajar ya. Ayeuna teh loba jelema anu nepikeun kabelaan ngabunuh ye. Belaan pasea jeung tatangga, belaan pasea jeung dulur, mudag ku akibat eueuh kakonaatan. Ayeuna ya keur sok ayeuna terjadi sabriji ayeuna di Tasik nu bunuh diri. Ku akibat teu qanaat. Teu qanaat. Ah, maneh we heula cing nyontoannya ulah kasalaki nitah qanaat urang royal. Ah mau masih meser acuk lah mau anyi akang raya deui. Nyai we nu meser. Moal betaheun teh awewe teh meuli teh moal. Ngan lamun cecengiran geus mikir deui eta mah. Kieu awewe teh nya. Itu tuh qanaat. Pupuji jeung ayeuna ya. Ya Allah ya Karim. Enjing urang bayaran kenging 300.000 nu penting bisa zakat fitrah we lah. Da loba jelema nu gagayaan belaan hedon hayang gaya tapi zakat fitrah teu diperhatikeun. Tos we eta we urang.
Qala ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kun wari'an takun a'badan nas. Buktos anjeun anu waro maka bakal bukti urang teh jadi jelema nu panghebat-hebatna ibadah di antara manusia. Jida. Wa kun jeung kun buktos anjeun qoni'an qanaat maka lamun geus qanaat mah bakal kasebat jalmi nu teu panghebatna syukuran kana nikmat ya Allah. Katilu urang sing cinta kepada manusia seperti cinta urang ka diri urang, maka takun mukminan wa ahsin mujawarataman jawaroka takun musliman. Di mana-mana urang bertetangga sing alus kata tangga maka bakal disebut muslim anu alus. Terus saur Nabi pangnyaeutikeun anjeun kana seuri sanyana seuri teh matak ngaleungitkeun jeung matak neuaskeun kana ate. Seuri anu mana heula anu lahun laibun gitu. Mudekeun tadi jam budi ngadodorong eta bari salah seuri moal matak hideung hate eta sabab aya muatan ilmu panu seuri teu pararubuh teh geuningan ayeuna keur usuh belaan hayang menang perhatosan ti meta follower hayang loba eta tos cina kreasi muhun kreasi tapi da perspektif Rasulullah maki tos tilu waro ayatu jami al birri kaula ningali kana sakabeh kahadean teu ningali tina kahadean teh nu pangleuwih hebat-hebatna teh nyaeta nasehat. Mata popeujeun urang ye daripada silih supor dina masalah materi nu matak ngajadikeun fitnah mending keneh silih nasehatan anu bisa nanjeurkeun kana kuatna hate jeung meunang materi tapi ku nasehat. Ai nasihat mata dulu alal maslahat fi hayatihi nunjukeun anak teh kana maslahat kana dirina ngan lamun matak nyadikeun akibat tos sanes naon nasihat. Waro aetu jeung ningali kaula jami al atimati kana sakabeh tuangeun teu ningali kana tuangeun teh anu pangleuwih ngeunahna teh nyaeta tinimang sobat. Masyaallah. Ta ayeuna urang ti isuk nepikeun ka sore masalna dahar nginum udud ngopi ditahan mun eueuh ladang sobar masyaallah eta teh hese. Mana rukunna rukun sobar teh aya 3 hiji habsun nafsi ngajaga hawa nafsu kade ari setan ti bagian jin mah muhun dicangcang ayeuna teh. Setan-setan dibelenggu tapi kunaon urang hayang we nyemen bohong cenah hadis teh eta mah ti bagian jin nu dibelenggu na ari hawa nafsu mah da kulantaran dikukut ti rewah kene dicangcang ti rewah kene dibawa kene nya heueuh adu glajer terus kitu teh kade hiji ngajaga hawa nafsu tak ieu pangberat-berat nanti ya kerpuasa ningali tempat anu sepi teh duh minah sulayah tasib teh aya cai ya Allah ya karim. Kedua ngajaga anisuhti bil qodoi sobar nahan awas kieu tina ketentuan ti Gusti Allah teh nu berat ya. Kadang ke ya naon sababna ketentuan ti Allah sok rasa teu ngeunah ka urang sabab kahayang urang ngelehkeun kana yakin kana ketentuan ti Allah. Kana kodo-kodar ti Allah
Ya kade. Duh naudzubillah min dalik ieu mah cupat teuing tauhid teh ya. Tilu, wahab sulisan ngajaga nyengker lisan anil qauli syai' tina cariosan anu awon, rek status, rek naon bae perkara, wahab sul jawarih jeung nyengker tina pirang-pirang anggahota, annahwi latomi sapertos tina rek teteungeul. Tah, ai ku nafsu malah kacerek si eta teh. Tapi kan kurang dijaga ya. Itu panghebatna. Ini lamun diteungeul wani tapi kurang dijaga ya. Eta teh laisa syadid bisur'ah walakina syadid yamliku nafsi indal godom. Orang yang gagah perkasa itu bukan anu saha kadua gaplok, tapi siap nahan kana teungeuleun urang mampu ku urang teu diteungeul. Teh eta pang gagah-gagah. Panggagah-gagah na teh eta. Kedua, wasaki jabibin. Nyonyoeh naon? Pesa. Lamun ka aya gagal ge naon ge tungtung tiung dengan ibu gini kan. Wah, dibetotan ge yo. Salaki maot nyingsat-nyingsat anrok di jalan kene teh. Atuh cek nucan kawin teh pamanggih ieu. Wasakil jaibi nyonyoeh naon? Pesa ku akibat nafsu nu kapegung kana naon we geuningan. Ayeuna mah HP dibebeutkeun. Panto ditajong. Cek panto teh anjing teh naon salah aing. Ari sia. Awas. Wasiahin ngajejeritan. Jejeritan nu histeris saya geuningan. Wataswidi wajihi ngahideungan beungeut. Ai ngahideungan beungeut teh nafsu. Sok nu bodas. Datang we amarah pan jadi beureup, geuneup teh. Tekenging teh. Wawati nahwi turobin ala nahwi rosin sapertos ngawur-ngawur naon? Tanuh karena sirah saking ku frustasi tekedah lah diputuskan ku istri yang neangan deui we tos tekedah milarian rel kareta api komo neangan tangkal. Allahu akbar, naudzubillahi min dzalik. Astagfirullahaladzim. Kade ya tah ji aya meureun jawaban nanya nu geus eta. Ye, lamun urang aya masalah nepikeun kasebut kapoekan, eta teh lain kapoekan, bodoh. Kuduna naon? Neangan kana tempat nu leuwih caah. Da permasalahan mah hampura. Ketika Allah nibakeun naon bae perkara problematika hirup, demi Allah, wallahi Allah mah pasti bakal jeung solusina jeung jalanna. Geuning eueuh, bodoh we geus salah jalan. Salah jalan. Teu kudu lah. Dengan tamang mariweuhkeun polisi sia teh. Atau salah tekedah. Fitnah dagangan teu payu tamplokeun sodakohkeun anjing teh cenah hujan aing dagang cenah teu payu teu kitu saha nu apal keur suasana hujan aya nu hanaang leus teu pan ayeuna gen hareudeung atuh ai peke disodakohkeun mangga teu dicalan lah da eta ai peke beres da rencana awas tinggal dikeunda kulantaran manehanana alus sabar. Ah, teu kudu putus asa da produk ti Gusti Allah ieu mah tinggal keur ridho dibagikeun WS teh. Nah, tungtungna teh dinya, mah geus beak. Ai beak teu payu. Geuning eta. Na melah dibaragikeun ngarantenan satahun sakali pira oge lah teu sapoe sakali ieu.
ku Allah diusikeun dina hatena eta jelema nu nanya kabeneran tos bayaran ratusan juta mang dia ya jeung budak mere 2,5 juta tah bebeunangan sapoena mah kur 150 sok geura ngajaran tes kalapa bagikeun insyaallah rugi sih teh da beda atuh seperti nu di Arab gelengan keur maca Quran kopiana kieu kajejekan torojol teh nu ngalungan real numpuk tah EPT isukna teh dirag-ragkeun deui ku manehna ngahaja bener we ditajongan apa kadari itu teh untung teh jeung hulu-huluna eta tingali tuh kade ulah ngewa karena ketentuan di saha di Allah kade paman koma bihadihil arkan haza padilati sobri maka jelema bakal menang sobar kade aing ngaran sobar teh saur ati kapungkur ditajong lain kadon melong ditampiling lain kadon cicing disepak ku awak lain kadon moloh baik lamun ayeuna urang bisa silat ketika anu neungeul kurang ditangkis eta teh sabar ulah kieu manganya ngakeun beda apli ngarealisasikeunana atuh kumaha maneh ngalawan sabar abi mencalik ulah lumpat tina bagian sabar teh paman qoma bihadihil arkan haza fadilata sobri alladhi huwa nisful iman tadi mana-mana lamun geus sobar hiji tina hawa nafsu kadua teu ngewa kana ketentuan ti saha ti Allah katilu ngajaga lisan tina naon bae perkara eta teh geus meunang satengahna kaimanan jauh kenehnya wasorot baliyatan mahdo isanin summa sobaru ala aksami sobri ala ma huwa kasbul lil abdi wasobaru ala malayasabi bikasabin aya anu ku kasab aya anu teu ku kasab aya nu ku kasab mah kieu salaki init usaha eta teh keur sabar eta mah ku kasab tapi aya nu hebat nu teu katingali ku urang aya kasab nu ketika sobarna bigoiri kasbin bagian ruh jeung hate wah atuh puar puir mawa dagangeun bari teu payu teh eta teh adat macan puguh kuat cok Mang Budi neangan emas ka itu ka dieu balik teh napikeun kaburit eta sugan aya nu ngajual sagram da marukankeun eta lain proses sabar tapi bigori kasbi lamun dibandingkeun jeung beunang materi anu asalna tina dagang jadi tukang maksiat jeung poho ka Allah leuwih hade teu meunang bari meunang kakuatan kasobaran ngan leuwih hade kitu lamun dina usahana init isuk bari bebeunangan tuluy ditasorupkeun kana jalan anu bener maka aya di dieu alam malaisa bimuktasabin lil abdi pasobartu alam makosati mayatasilu bihi min hukmillah pimayana lupihi masakotan wasau baru alam manha anhu jadi ketika ayeuna diparentah menang duit ku salaki teh ku pamajikan deh kah mana bebeunangan deh oh iya nyi bikeun yo lamun dibandingkeun teu ridho mah tuh ti isuk papanasan kudu dibikeun ka anak batur geura sok hakikatna ieu tapi da kulantaran geus aya sabar narima kana konsekuensi min hukmillah ma amarobihi lu matak tong aneh daripada aang ngocoblak kieu gede kene ganjaran tukang jelema nu dagang bari sabar tuh kamari duka di mana nu naik kalapa bade kange icalan kalapa mau teh di luhur gak tinggal itu cek nu heureuy teh cing atuh cenah lungsur heula ieu ieu padahal mah teu kitu kehen wih hebat hebat dah
Pasobru ala maksabin ala kismaini, sobrin alama amarollahi ta'ala bihi, sepertos ngalaksanakeun salat, ngalaksanakeun puasa, muktasib teh. Wasobaro ala manaha anhu, sabar nahan perkara tina nu dilarang ku Allah. Ta eta hiji. Kadua, sobar ala malaisa bi muktasabin. Pasobarohu ala makosati mayatasalubihi min hukmillah pimayana luhu pihi masakotun. Capek salah namanya lamun punten bahasa nyebut capek di dieu teh ku akibat teu aya ridho, teu narima ketentuan ti Allah ya. Upami tos aya eta mah moal aya istilah capek. So, ditinihan ku pamajikan anu genut. Tapi ridho. Ngareunah atawa teu ngareunah? Jawab atuh. Cek si Adit ya, anjir aja kecenut teu boga ya. Naon sababna? Da ku ridho. Naik kalapa marukankeun teu cangkeul ya. Teu garasan ieu, da ku lantaran ridho. Naik deui. Hebat eta tah. Matak eta teh cenah termasuk kakasih Allah. Matak punten urang ratakeun nya. Lamun hatena geus didinya daripada jadi ajengan temperamental gitu. Cacarek ke masyarakat. Ayeuna aya tukang dagang, sabar. Halus keneh tukang dagang. Gitu. Mahal gitu euy. Bagian hate da ieu. Kunaon cenah situ? Gelut, perebut naon? Duit. Pilihkeun anu geus cicing di dinya mah. Jang gade. Kunaon atuh? Oh, bieu cenah hartos direbut sabaraha bageus? 200.000. Ya. Dik balik. Ulah kudu geuy. Kan kitu mah can bisa urang teh. Paling karek eureun gelut nya bulan puasa engke terus lebaran. Di jusaut. Tah, jadi saur Sayyidina Umar di dieu aya 5 kakasih Allah anu dipasihan kautamaan anu mentereng katinggalna teh hiji angea hibdul lisan, sing pinter ngajaga termasuk painten ayeuna malah status itu ieu nya. Nomor kadua angea nu pangsae-saena teh nyaeta waro, sing apik kana naon bae perkara nu dituang nu diangge naon bae perkara sing apik. Nomor katilu nyaeta anu pangsae-saena tina kasayan teh nyaeta nasehat yuk watawasau bil haq watawasau bisobri. Sok ruang riung teh pake nasehat, saling support, saling motivasi. Terus nomor ka opatna teh teu aya deui cenah kami ningali kana naon bae perkara teh nyaeta kasobaran. Anu mana eta kasobaran teh dibagi-bagi deui nu sehingga aya harta anu leuwih hebat ku qanaatna, ku sobarna, sinareng habsun nafsi anil hawana, ngajaga tina hawa nafsuna, maka bakal jadi darajat kakasih Allah. Ieu teh bagian batiniah we tos. Kade ketika aya artos seg urang mampu meser Pajero, terus urang teh kana mobil eskudokeun, eta mah pilihanna karesep. Ulah nyebutkeun kieu bade eskudo we konaan beuli we eskudo eta Pajero. Tanu eueuh teh kieu sakuat duit meuli Pajero hayang meuli anu 1,5 miliar ta eta nu riweuhna mah. Hayang imah 3 tingkat aya duitna mah sok-sok bangunkeun. Cenah isin ulah era umat Islam kudu gagah Indra. Jadi lapang dada hati singkat tinggali tidak suhunan heuh. Amin. Sanu apal orang isuk ngalangkring di ditu bunuh diri. Gitu. So. Jadi sing pinter taya bagian karena hate orang sing
pinter karena naon bae perkara hikmah-hikmah di para sahabat anu tos janten darajatna sareng kakasih Allah Subhanahu wa ta'ala.